Sukabumi. Kumaha tuh? Can aya narik-narik acan. Teuing mah Balik aing lah nya. Lapar euy. Heeh. Atuh teu puasa. Wah. Tukang ojek jelema miskin puasa. Balik lah nya. Heeh, batur urang sorangan beneran. Gawe menang 4 bulan di Jakarta ya, gara-gara corona dipecat, padahal mah ada getol orang digawe teh. Oh, sapoe 30 eh sapoe 30 ribu, 60 ribu digawean teh. Ayeuna geus bingung ke pegawaian naon ieu. Terus menang 2 minggu di imah, bolak balik mawa lamaran mawa naon, tukang channel. Ah, tapi motor aya ieu nya, lumayan ah, urut baheula. Urang ka barudak ka pangkalan ojek ah. Sugan. Ah, benar benar benar. Ah, mun kieu mah alus sigana ye. Ih, tompel ojek baru. Baru ah kali Sudah meh manggih. Ya. Jagar. Aduh. Urang kota ira balik maneh. Angger wae maneh hideung. Oh, atuh urang mah da bisaan. Rek hideung kumaha atuh da urang teh bingung euy. Yang digawe 4 bulan 5 bulan dipecat. Atuh geus ngeunah-ngeunah maneh teh di kota pan. Nyaman gara-gara teh corona teh pengurangan karyawan. Berarti mah pengurangan naon, pengurangan lima karyawan bener cek aing gogo. Lain maneh angger kene di dieu ngojek di dieu. Oh, daek naon deui atuh urang ngedawuh sarua wae eueuh Biasana sok sok aya sasi Habib sa. Oh, balik heula. Ngojek ini seumur umur daripada beunghar mah wih, racun. Tahu sebakat itu. Kemana aing di mana? Jauh balik heula dahar aing sahur. Urang rek diajar ngojek heuh bantuan heuh. Eh ngojek milu lah. Ari motor anyar. Ieu urang oge ieu duaan geus sangsara teh hayang ngojek. Anu sejen bagaweanana tuh. Ulah urang ulah ngojek. Eh, lain urang urang mah karunya ka babaturan. Maneh mah geus senang di kota naon. Senang senang di kopet di naon eueuh senang. Ya, komo urang papagahan ngojek jang papagahan cara ngojek. Yang geus ari keukeuh wae mah nya geus dar wae. Bareng jeung urang lah bareng-bareng sangsara. Iya, nya bareng-bareng menang sangsara mah cor. Ayo maneh. Ya, ngomong teh doa ya. Kang. Ya, ya. Ratu pernah diajar. Orang-orang aing kieu lah aing ah. Aing itu mah aing kuari bayar aing mah sok aja. Aya jasa ongkos mari. Ya. Geus, aing ya, mana ka mana aing dibayar. Oh, aing ongkos. Ah, ka mana ah? Cing. Ah. Geus. Geus cicing sakutu itu mun ojek. Neng, neng, neng. Mohon Mang ih. Coba ka dieu heula Mang. Coba coba. Apal teu alamat dulu Pak? Apal lah, apal aja itu mah apal, apal. Bener, ayo. Coba ka dieu nya Mang nya. Ha, ayo sok siap, siap lah. Kayaknya nya. Ayo. Tenang. Neng, Bulan. Di mana Neng teh? Pugu abi teh di Majalengka ieu teh Mang. Oh, tong ngomong atuh ti pasepna. Oh, Atuh atuh. Nya atuh. Di Majalengka. Muhun. Ayeuna teh arek ka pabrik nu digawe. Muhun bade ka pabrik itu bade ka rarencangan heula ieu teh, tapi teuing alamatna abi kirang jelas. Ih. Wah, ari ieu kunaon ai Aa? Beak bensin, Neng. Mahanya tuh. Ngecicing dia mah di tanggung jawab tompel. Ya iku mah maneng masih jauh keneh meureun. Neng, nah, ah nambut sila. Share itu. Nya geus Can pokona nyampe sanaon geus menta heula Nya. ongkos. Nah, pokona mah oke digantian 10 kali lipat kamu perlu 20 kali lipat. Kira meuli bensin hareup geus gampang teu Tapi bener ieu tanggung jawab moal Tanggung ieu jawab. maneng jauh keneh Tanggung jawab meureun. neng mah cinong solo we di dieu nepi sok. Nambut sila. Apa? Bangso di dieu da jiga naon wae ah. Masuk ayo do. Duh. Aya-aya wae can nyampe can naon tah. Geus menta heula ongkos Neng. tuh heula. Geus, neng ayeuna mah naik deh. Naik deh didorong ku sok karunya beusi ngelecet. Geus Naik. moal ah rek di dieu weh. Sok dagoan geura. Ada mamanya tuh. Nya kitu nya, antos nya. Nya, nya, yang yang dah. Yayang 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 yayang. Aing mah can ge nyampe-nyampe acan. Kempes jiga nu teu niat we eta mah ngojek teh. Kumaha da maneng alamat jauh keneh. Teu nyaho di alamatna di mana deui. Kumaha da jiga nu teu niat tukang ojek teh lah. Masalkeun maneng jaba gerimis kieu. Duh, kumaha ieu? Si ieu na di telepon teh diangkat-angkat deui. Huh, sok ngareselkeun kabeh lah. Ah, tenang, pokona gratis ayeuna ayo. Lain kitu yeuh jagatna geus hujan Ayo ieu dah, teh. kumaha Kumaha atuh jauh keneh. Naik, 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 ayo. Sok, geus moal Ieu jangan. moal moal ieu deui, moal pareum deui. Tidak aku udah sen bensin pareum deui sok. Neng mah. Bukan motor butut. Kan neng butut ke motorna jalan mana asal ganteng. Ini, ini. Yo. Deh, pemasukan bulan ieu kuat minim pisan da. Hitung-hitung tentang ka, aduh ya Allah, panggedena teh da meureunnan. Si tompel ieu mah ya Allah. Di bulan kamari, di tahun kamari ieu ya ampun. Assalamualaikum. Salam. Meuni capek pisan neangan imah di dinya. Yeuh, bureh. Urang teh ti tadi teh ngeleponan wae, nga-WA wae meuni jadi buka-buka teh diangkat-angkat ya. Heuh, HP mah dipake ieu, biasa ngitung. Jangan ya pemasukan bulan ieu kopo. Duh, loba nu teu mayar. Kali jeung saha? Tuh, tuh ngojek. Kela kela kela. Lalu kita ka dieu ojekna. Ah, ka dieu atuh, ah. Coba penasaran, Pak. Mah. Tah, kan? Sia, nu nyalingkur wae teh. Hah? Itu kumahaan ieu tagihan ieu. Keburen apaan? Apaan? Mang Tompel digawena eureun. Urun, urun. Kemarin ge aing moci karek sapoe ayeuna bisa meureun. Minta Wah, lah ayeuna maneh balik ka ditu jeung helm maneh hukum motor sudah di dieu. Teu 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 eueuh. Ayeuna mah kieu buren di bawah heula motor Tompel. Embung, embung. Balik, balik. Mungkin Balik, balik. Minjem duit teh minjem duit nya di bawah heula. Ih. Mbak atuh please atuh please atuh please. Yeuh, ti bulan kamari, ti bulan kamari, bulan ayeuna eueuh pisan jeung bulan kamari tibang 10.000 kumahaan coba. Ih. Ini jadi urang ayeuna teu motor tahan. Balik. Jangan ada lumayan hutang 5 juta ge motor kos kieu, motor kos kieu oge mah payu kuat 5 juta mah. Oh, jangan atuh koplas sing. Bisa we mawana ka motor Ya urang. bisa. Naon deui? Tapi helm ge lumayan ya. Aku ieu we tak tak tak. Helm ge lumayan ya bisa dijual helm. Astaga, masa ini kini. Tah.